Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustarotu jeng disyaratkeun naon ijtima'ul abniyati. Kumpulna pirang-pirang adegan. Urpan ceuk urup. Wa alla yazida jeung yen ulah nambahan naon ma perkara bainal man silaini anu tetep di antara dua imah. Ala sulsi mi'ati ziro'in. Netepan kana 300 siku. Pirang-pirang siku. Dakhilaha dina jerona itu balad au kharijaha atawa di luarna itu balad. Fi mahallin dina hiji tempat latuk saru anu henteu meunang dikosor pihi dina itu mahal tenaun as-shalatu salat illa ba'da mujawazatihi kajaba dina sabada liwatna itu mahal. Mak kana perkara taqaddama anu tiheula itu emak fil musafiri dina anu leuleumpangan. Nakola parantos nukilhu kana itu emas saha as-Sarqawi Imam Sarqawi. Ani rohmani nampiti seh rohmani. Wa'lam sarangkanya hukanku anjen anna ikomatal jum'ati saestuna ngadeganana sholat jum'ah teh. Lata tawakofu etah te perlu itu ikomah ala iznil imami kana izina imam nagara awna ibihi atawa gagantina itu imam alal mu'tamadina tepan kawal mu'tamad kawal anu dipake tetegenan. Khilapan barina nyulayaan li Abi Hanifata ka Imam Abi Hanifah wa ani Syafi'i jeung eta tetep di Imam Syafi'i wal ashabi jeung ashabna Syafi'i annahu ari saesuna kalakuan sareng tingkah teh yundabu eta disunat kenaun istizanuhu minta idina ka itu imam piha dina itu iqomatul jum'ah khosyatal fitnati karena mikasiuna fitnah wibeja heranya ya minimal. KRT ka desa atuh. Wa khurujan sareng ngaluarkeun minal khilafi tina ikhtilaf. Kaya kawaid al khuruj anil khilaf mustahabun. Kaluar tina ka ikhtilafan teh sunat. Amma ta'adduduha anapon ari bilanganna itu iqomah teh fala budda maka misti alias teu meunang henteu pihi dina itu ta'addud teh minal idzni tina idzin imam. Liana ukana saya sunah itu ta'adud mahal lujitihadin eta tempat na ijitihad titik. Wasalithu asarang arikati lunatina itu sitah tetan tu sholayen di sholatan itu jum'ah te jama'atan barina berjama'ah. Kola az-ziyadi kola parantus ngadawu saha az-ziyadi imam ziyadi atawa imam zayadi fi rokatil ula dina rokaat anu kahiji bita memiha kalawan sampurnana itu rokaat bi ayas tamiro kurekaan yen tumetep itu si makmum mahu sartana itu imam ila sujud dinepika sujud asani anu kadua falau sholama kalamun masolat sahal imamu imam bil arba'ina sartana 40 rokaatan kana sarokaat. Summa ada satu luy hadas itu si imam fatama tuluy nyempurnakeun sakulun saban-saban sahiji minhum ti itu arba'in wahdahu barina wungkul na itu kulun awulam yuhdis atawa henteu hadas itu imam wa faroku jeung mufarokoh itu kulun huka itu imam pisaniyati dina rokaat anu kadua wa timu jeung nyempurnakeun itu kulun munfaridina barina anu munfarid kabeh ajza'at tah nyukupkeun hum kaitu kulun naon aljum'atu jum'ah na'am bener itu ajza'at hum.